Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ieu haklah diajarkeun kanggo pangemot-emot 124 tahun ngadegna pesantren Cibadak sareng jasana almarhum Mama Haji Ali anu ngawitan ngadegkeun ieu pesantren sarta jasana alim ulama anu ngawitan nyebarkeun agama Islam khususna di Pakidulan Cianjur. Pesantren Cibadak diadegkeun ku almarhum Mama Haji Ali bin Haji Umar Hastawadana dina kaping 10 Muharram tahun 1318 Hijriah atanapi 28 April tahun 1800 Masehi. Saparantos kejadian bencana alam uruh rawa bolang tahun 1800 Masehi. Saparantos anjeunna Mama Haji Ali tutup ngawas sareng mukim sababaraha tahun di pesantren Bumi Kasih, Kecamatan Marung Kondang, Kabupaten Cianjur. Mama Haji Ali dilahirkeun di Cibadak kaping 15 Sya'ban 1244 Hijriah atanapi 10 Februari 1830 Masehi. Ramana Haji Umar Hastawadana putra Embah Singadinata anu katelah Embah Gambreng, putra Sacaparaya, putra Sacaparaja, putra Dalem Ngabei, Sukapura Tasikmalaya. Embah Gambreng nami samaran Embah Singadinata, anjeunna sareng ramana Sacaparaya anu pangpayuna sumping sareng ngadang pemukiman di Cibadak. Embah Singadinata putra Sacaparaya, putra Sacaparaja, putra Dalem Ngabei dilahirkeun di Sukapura Tasikmalaya tahun 1747 Masehi. Anjeunna Embah Singadinata sareng ramana hijrah di Sukapura ka Ciwidey saparantos rengse perang Banjar. Kumargi ramana nyaeta Sacaparaya curiga ku pamarentah Walanda teras nyusup sareng putrana Singadinata dugi ka ieu tempat Cibadak kirang langkung tahun 1767 Masehi. Teras ngababarkan di Cibadak. Ari ramana mahmud deui ka Ciwidey sarta pupus di panyerapan sorean. Mbah Singadinata agung pisan jasana dina ngamajengkeun ieu pemukiman. Anjeunna ngusahakeun ngadamel solokan ti Cigembong kanggo nyaian ieu tanah anu disadiakeun ku anjeunna supaya ieu daerah jadi pasawahan kanggo kasuburan putra-putrana. Kanggo kasuburan putra-putrana. Agama anu dianut ku anjeunna numutkeun keterangan almarhum Mama Haji Ali nyaeta agama Islam. Agama Islam namun masih pacampur sareng kajawen, pabuhunan. Waktu sarita henteu aya masjid jami, margi henteu aya kiai anu mungkin, henteu aya imamna. Ngawitan aya adeg Jumat di Pakidulan Cianjur mah nembe tahun 1855 Masehi atanapi tahun 1275 Hijriah anu diadegkeun ku almarhum Mbah Haji Nasir di Cibadak Landeuh atanapi nyomplong di zaman ayeuna. Satu acan mendar lahirna pesantren Cibadak langsung ti payun mendar riwayat jumenengna Mbah Haji Nasir anu ngawitan Nasrul Islam atanapi nyebarkeun agama Islam khususna di Pakidulan Cianjur. Mbah Haji Nasir hiji alim, ahli ilmu kalam, kaluaran pesantren Punter Tegal Bubu Cirebon. Anjeunna sajaman sareng Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Sateuacan angkat ka Mekah namina Muhammad Yasir. Ningali kana namina Muhammad Yansir tetelah waktos harita rakyat desa Pasir Jambu, waktos harita namina desa Bihbul, parantos lebet agama Islam. Mbah Haji Nasir dilahirkeun tahun 1810 Masehi atanapi 1224 Hijriah. Henteu aya catatan saha lamana. Numutkeun keterangan almarhum Hadratul Walid Al Ustad Muhammad Anwar asal usul ramana ti Slamanjah, Kecamatan Kadupandak, ayeuna namina Kecamatan Cijati. Anjeunna ngawitan thalabul ilmi dina yuswa 30 tahun. Nyaeta tahun 1840 Masehi saparantos damel kaparentah di Capan Malang Campata. Ngawitan pesantren kahiji pesantren di Tasikmalaya. Kumargi henteu aya mushaf Al-Qur'an anjeunna mulih deui milari Al-Qur'an. Anu akhirna anjeunna kenging Al-Qur'an di selamanya Kadupandak anu masih ditulis tangan.
Teras di Tasikmalaya anjeunna ngalangsungkeun pendidikan ka Pasantren Buntel Tegal Gebuk Cirebon lamina 15 tahun. Anjeunna thalabul ilmi di Pasantren Buntel Tegal Gebuk Cirebon kaajengan Tegal Gebuk. Anjeunna ditunjuk janten lurah santri kalawan nasihat ajengan Buntel Tegal Gebuk. Anjeunna nikah ka hiji istri anu sami pada masantren di Tegal Gebuk nyaeta jenenganna Murdiah anu jadi kepala santri istri asalna ti Bandung putra anjengan Pesantren Mahmud Bandung. Saparantos hasil ilmu Islam sareng nikah teras ngalih ka Pesantren Mahmud Bandung bade tabarruk ka maratua. Henteu lagi anjeunna cari ti Pesantren Mahmud teras wadah atapi pamitan ka maratua bade mulih ka tempat asal kelahiran anu maksad bade nasrul Islam atapi nyebarkeun agama Islam khususna di Pakidulan Cianjur. Anu mangrupikeun mas'uliyatul ulama atanapi tanggung jawab ulama kalawan ngawangun pasantren di Cibadak Landeuh Desa Bihpul. Numutkeun keterangan para sepuh anjeunna angkat sareng garwana di Pasantren Mahmud Bandung ngajujug ka nyomplong kalawan badara. Duka sabaraha dinten lamina di perjalanan anu anjeunna kantos ulung di tengah leuweung handakeun cakan. Waktos harita Masjid Agung Bandung hatupna masih kueureun sareng induk. Saparantos sumping ka nyomplong sakumaha rencana anjeunna bade ngawangun komplek pasantren anu jadi pusat kegiatan dakwah sareng nasrul Islam di Pakidulan Cianjur. Mangka dina dinten Rebo kaping 5 Syawal tahun 1275 Hijriah anu mareng kaping 18 November 1855 Masehi anjeunna ngawitan nyacar sareng nuaran kai ngabedah sareng ngaratakeun tanah kanggo ngadamel komplek pesantren lengkap sareng masjid pondok pesantren pondok sareng bumi. Kalawan ucapan bismillah Mama Haji Nasir sareng garwana Ibu Murniah ngalih di bumi asal ka komplek pesantren anu nembe diwangun kalawan maksad nasrul Islam kalawan sebutan pesantren Cibadak Landeuh. Mungkin di antara rakyat anu aya di sabudeureun pasantren aya anu parantos lami ngaku muslim sanaos masih pacampur sareng pabuhunan serta aya anu masih kosong henteu acan kenal naon ari Islam. Mbah Haji Nasir ngajak kana ajaran Islam ka rakyat anu aya di sabudeureun pasantren kalawan hikmah sareng mau'izah hasanah sakumaha pituduh dina Al-Qur'an ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Anu hartosna ajak kana agama pangeran maneh kalawan hikmah bijaksana jeung pituduh anu hade. Jeung ajak mujadalah kalawan cara anu leuwih hade sanyana pangeran maneh eta langkung uninga ka jalma anu sasar nyimpang tina agamana sareng langkung uninga ka jalma-jalma anu mareuna pituduh. Ieu ayat sanyana sebagai dadasar Haji Mbah Haji Nasir dina ngawitan dakwah di Pakidulan Cianjur. Sifat sabar sareng hirim Mbah Haji Nasir ieu anu tiasa narik simpati hati jalma-jalma. Mbah Haji Nasir henteu seueur nyela tapi sifatna ngabela, nyaah sareng karunya ka anu salah, cinta ka anu bener. Jalma-jalma anu awam ti rumaja duwi ka anu tos sepuh dianjurkeun diajar maca huruf Al-Qur'an, bisa digireun ngaos akidah sareng ngamalkeun syariah kalawan praktek dicontohan. Dina dakwahna Mbah Haji Nasir ngautamakeun anjang sono sareng silaturahim, yumpingan ka unggal bumi ngajarkeun akidah Islam utamana kalimah syahadat, hartos sareng maksudna. Lazim kana hiji uar pangajak, aya anu satuju sareng aya anu henteu satuju. Ieu mangrupakeun sunnatullah fi khalqih. Numutkeun keterangan para sepuh, jalma-jalma anu henteu resepkan ajaran Islam anu didakwahkeun ku Mbah Haji Nasir di mana ngarupingkeun adzan di masjid anu mangrupakeun tanda waktu salat fardu, rampak tatabuhan ditabuh supaya henteu kakuping adzan kumaranehna sebagai reaksi kana ajaran Islam anu maranehna can kenal. Biasa dibayangkeun ku urang kumaha kasulitan Mbah Haji Nasir dina mindahkeun umat dina kepercayaan sareng ilmu pamuhunan anu parantos janten darah daging ratus-ratus tahun kana akidah sareng syariah Islam anu maranehna masih asing
segala upaya kanggo menepikeun ajaran Islam ka rakyat padesaan kumaha Haji Nasir dilaksanakeun. Latihan keterampilan anu parantos diulik di pesantren Tegal Gubuk anu mangrupa bekal utama pikeun hirup wira swasta kumbah sareng Ibu Murdiah dipraktekkeun kalawan nyata hasilna di lingkungan pesantren di urusan perikanan, pertanian sareng kerajinan. Mbah sareng ibu nyontohan ka rakyat carana ngendogkeun lauk emas, tawes, hilem sareng sajabana. Sapertos melak-pelakan bubuahan kayanging manggu, rupuh, salak, mangga, leuteuy sareng sajabana. Pinuh disamudeureun pesantren Cibadak Landeuh anu asalna tempat minus ayeuna jadi pesantren anu subur ku bubuahan, hasil tatanian sareng lauk. Ngadamel kecap pauco dipraktekkeun ku Ibu Murdiah. Ieu sadayana mangrupa upaya nyaketkeun pamikiran Islam ka rakyat pedesaan. Ningali ieu kenyataan, rakyat sarumping ka Mbah naon naroskeun kumaha carana nyangkok sawo sareng rambutan, kumaha carana ngadeder pala, coklat sareng cara melakna supados hasilna nyumarkeun sareng naon jampena. Mbah maparing pituduh ka rakyat aya mulus sarta alus jadina pepelakan bari hasilna digemakeun payalian uwal kudu make jampe dina melakna. Bisa gigireun kudu nyimponan aturan cara melakna. Ari jampena nyaeta basmalah jeung kalimah syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ieu teori ku jalma-jalma dijalankeun anu akhirna pepelakan mawa hasil anu nyugemakeun. Henteu heran sabab Mbah Haji Nasir ahli ilmu kalam. Biasa ngedeukeutkeun ajaran Islam ka rakyat ku cara kieu anu akhirna jalma ngartos kana makna sareng kandungan kalimah syahadat kalawan penjelasan anu praktis di Mbah Haji Nasir. Akhirnya jalma-jalma ngabrul ngadujuk pesantren Cibadak Landeuh, di Tanggung, di Ciketung, Pondok Puyung, Bojong Garung, Cikangkareng sareng sajabana. Kecapna rek ngaji syahadat. Adegan Jumat waktos harita mung hiji-hijina di pesantren Cibadak Landeuh. Jalma-jalma anu parantos insap sarumping ngabujeng Jumat ka Cibadak Landeuh. Sadayana Jumahanana di Cibadak Landeuh. Anu tarabih sumpingna di dinten Kemis keneh ngabujeng ngawengi di Nyonggong bari ngabantun timbal. Dina wengi Jumatna diayakeun pembinaan akidah Islam sareng diajar praktek ibadah. Kanggo ngayakeun kontak sareng ulama Cianjur, Mbah sering angkat ka pesantren Jangaran. Bisa gigireun kekuatan jasmani anu lazim waktos harita anjeunna ijazah hizib anu lazim disebut Saifi di ajengan Jangaran, Cibitung, Hilir, Cianjur, sareng ti Cibaregbek. Saparantos katinggal ku umum yen di Cibadak Landeuh aya pesantren mangka santri-santri anu terlebih sumping ti mana-mana, ti Panyindangan, ti Sindang Barang, Cidaun, Pamalayan, Garut, sareng sajabana. Akhirna pesantren nyemplung jadi pesantren besar di Pakidulan Selatan, di Pakidulan Cianjur. Kanggo nambah tenaga pengajar pesantren, saderek Mbah anu parantos serat ditugaskeun ku Mbah supaya ngajar di pesantren. Kanggo ngalebarkeun penyebaran ajaran Islam saderek Mbah anu panguget nyaeta Haji Husein ditugaskeun ku Mbah supaya ngawangun pesantren di Cikupa. Mbah Kipat dinikahkeun ka Muhammad Junus santri Mbah sarta ku Mbah dianjurkeun supaya muka pesantren di Celangkap. Hiji-hijina pesantren anu munggaran di desa Tanggung. Haji Muhammad Rofi'i di Cibadak, rakana Mama Haji Ali ditugaskeun ngadegkeun pesantren di Cipicung, Cakep Nyomplong. Sababaraha urang santri Mbah anu parantos surat oge ditugaskeun muka pesantren kalawan Nasrul Islam. Salajengna tenaga pengajar di pesantren ditambih ku putra-putra Mbah sareng mantuna nyaeta Haji Syafi'i. Ketelahna ajengan Alum Cibadak. Dina akhir abad ke-18, ajengan Haji Abdul Latif masih katurunan ti Sukapura sumping ke desa Pasir Jambu atanapi waktu harita disebut desa Bihbul. Muka pesantren di Cidahu. Ajengan Haji Abdul Latif eta hiji alim besar alumni pesantren Gayam Cianjur. Kantos ngaos di pesantren Jangaran sareng sababaraha pesantren di Cianjur sareng di Bandung. Upami Mbah Haji Nasir ahli ilmu kalam, ajengan Cidahu mah ahli ilmu fikih sareng usul fikih.
Anjeunna kagungan kitab Tuhfatul Muhtaj karangan Syekh Ibnu Hajar anu seueurna 10 jilid sareng kagungan kitab-kitab karangan Imam Rafi'i sapertos Al-Muharrar, Syarhul Wajiz, sagala masalah anu disodorkeun ka anjeunna diwaler kalawan keterangan tina Tuhfatul Muhtaj. Anjeunna oge hiji pangarang anu mampu sarta luas pandanganana seueur kitab-kitab karangan anjeunna anu dicithak di percetakan Al-Misriyah Cirebon sarta disebarluaskeun ka mana-mana. Namun hanjakal ieu kitab-kitab karangan anjeunna henteu tiasa dikumpulkeun. Mung apa Haji Muhammad Isa sakumaha disanggeukeun ku anjeunna Mung apa Haji Muhammad Isa Cibadak sakumaha disanggeukeun ku anjeunna kantos maos kitab Al-Mahmudat sareng Al-Mahmudat wal Madmumat tukilan anjeunna tina kitab Al-Jawazir karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Pesantren Cidahu merupakan adegan Jumat kedua di Desa Pasir Jambu saparantos Nyompong. Pesantren Cidahu kantos rame disumbingan santri-santri di mana-mana. Pondokna tilu pinuh ku santri. Alumni pesantren Cidahu nyebar ka mana-mana. Putrana anu jadi alim nyaeta Haji Purtubi muka pesantren di Mulisari Bandung. Sareng ajengan Subki anu nereskeun ngawulang di Cidahu. Mama Haji Ali sumping di Buni Kasih. Mama Haji Ali waktu ngawangun pesantren Nyomplong Cibadak Landeuh masih ngaos di pesantren Buni Kasih kalawan Kecamatan Warung Kondang Cianjur. Mama Haji Ali asli Cibadak anu dilahirkeun kaping 15 Sa'ban tahun 1244 Hijriah atapi 10 Februari 1870 Masehi. Ramana Haji Umar Hastawadana. Anjeunna ngawitan ngaos kitab di pesantren Buni Kasih anu dipimpin ku ajengan Haji Muhammad Sokeh bin Nuruddin bin Ahmadin bin Badruddin bin Narayana anu kapelah Mbah Dalem di wargi Cikundul. Ajengan Haji Muhammad Sokeh keluaran pesantren Gresik Surabaya Jawa Timur. Mama Haji Ali ngaosna langsung ka ajengan Haji Muhammad Sokeh ngaos di pesantren Buni Kasih sareng anu sanesna kirang langkung 15 tahun. Diajengan Haji Muhammad Sokih sajabi ngaos kitab-kitab anu sok diaos di pesantren di urang babakuna ngaos tafsir Al-Qur'an, tafsir Jalalain kalawan Hasyiatul Jamal, tafsir Al-Baydawi, kitab Al-Hikam karangan Al-Imam At-Ta'ilah, Alfiyah Syarah Al-Mahudi sareng Al-Itqan karangan Al-Imam As-Suyuti. Anjeunna kakal Al-Qur'an 30 juz sareng muasai tafsir Jalalain kalawan Hasyiatul Jamal. Kitab-kitab waktos harita masih seueur di serat tangan. Akhirna Mama Haji Ali dipilih ku ajengan Haji Muhammad Sokih janten mantu. Nikah ka putrina anu jenenganna Ibu Mumah saderek ajengan Tugu Cianjur. Haji Adhuri upami Mbah Haji Nasir ahli ilmu kalam ajengan Cidahu Haji Abdul Latif ahli ilmu fikih sareng usul fikih, mangka Mama Haji Ali ahli ilmu tafsir. Anjeunna ngaos tafsir Al-Jalalain sareng tafsir Al-Baydawi kantos wakam 20 menit. Anjeunna kantos ngaos di pesantren Gayam Cianjur, ngaos usul fikih, kitab Jam'ul Jawami, ilmu mantik sareng ilmu balaghah. Masih malih kantos ngaos di hiji pesantren Bandung. Anjeunna tepang sareng ajengan Haji Sujai Gudang Tasikmalaya nuju sami-sami ngaos di eta pesantren. Akhirna ajengan Haji Sujai ngiring ngaos sareng Mama Haji Ali di pesantren Buni Kasih. Saterasna anjeunna ditugaskeun ku mertuana kedah ngawulang di pesantren khususna ilmu tafsir. Numutkeun sapali keterangan ajengan Guntur nuju Murangkalih kantos ngaos ka anjeunna nuju di Buni Kasih. Saparantos anjeunna mukim lami di Buni Kasih dugi ka kagungan putra salapan. Anjeunna diserahkan ku Mama Mbah Haji Umar Hastawadana kedah mulih ka Cibadak. Dina tahun 1318 Hijriah atapi tahun 1800 Hijri Masehi anjeunna ngalih ka Cibadak kalawan nyanda putra-putrana. Dupi anu neraskeun bumi anjeunna di Buni Kasih nyaeta putra anu pangagungna anu jenenganna Haji Abdul Halim. Pesantren parantos disadiakeun di Cibadak kalawan alfukahna Mbah Haji Umar Hastawadana ramana sareng Mama Haji Nuh mantuna yang jompo Singawijaya anu kawitna ti Cibadung. Mama Haji Ali mimpin pesantren tingamitan diadekeun tahun 1718 atapi tahun 1800 Hijri Masehi.
santri ngawitan di mana-mana sarumping malih henteu saeutik para ajengan khususna ngawas ilmu tafsir Al-Qur'an di antawisna ajengan Baros Cianjur Haji Baisuli, ajengan Tugu Cianjur Haji Adhuri, ajengan Tanjung Galupandak, ajengan Karangasem Mama Mukhtar Timangkat malih di pasantren Buni Kasih sarumping khususna ngawas tafsir Quran. Maka sarita di Cibadak henteu ngadeg Jum'ahna masih ka pasantren Nyomplong katarapi Cibadak landeuh foto sarita. Mama Haji Ali salian ahli tafsir sehubungan kata Quran 30 juz anjeunna ahli khafat atanapi tukang nyerat huruf Arab anu sae atanapi kaligrafi diserat ku harupat nya kitu deui kitab-kitab anu sanes sapertos Fathul Qarib Fathul Mu'in diserat ku anjeunna ku harupat sabar sareng hirim anjeunna katinggal kumun. Pemimpin pemerintahan Makos harita sunting ke anjeunna nyuhungkeun fatwa keagamaan utamina dina urusan agama bagian kapanghuluan Cianjur sareng ngamusyawarahkeun masalah-masalah agama khususna masalah bade ngadeugeun Jumat salamina nunggu antis atanapi nasehat di anjeunna malih almarhum ajengan Torfi Cipadang Kelapa Warung Kondang Cipadang Kelapa Warung Kondang waktos anjeunna janten elid peradilan agama Kabupaten Cianjur anu nyandak tugas di Bapak Penghulu kantos sumping nyawalakeun masalah Jumat. Pengawasan para kiai diayakeun saban 2 minggu sakali dina saban dinten Kemis khususna ngawas tafsir Al-Qur'an ditambih ngawas fikih Fathul Mu'in sareng ngawas Nasoihud Diniyah bahan kanggo dakwah. Anjeunna sering diondang ka pangawasan nahara jaban muludan atanapi Fathul Qur'an salamina anjeunna ngawaskeun ayat-ayat Qur'an teras tafsirna dihartoskeun maksudna disurahkeun dina amal ibadah anjeunna nganggo pola kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Ghazali malih ieu kitab ku anjeunna diawas saban ba'da maghrib di masjid. Dina tahun 1818 Masehi Mama Haji Abdul Latif ajengan Cidahu mulih karamatullah jenazahna dimakamkeun di Cidahu caket pesantren. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Anu neraskeun pesantren kumargi ajengan Haji Kutubi putrana mukim di Bunisari Bandung ku anjeunna dipasrahkeun ka ajengan Subki putrana anu pamonggat anu kadua. Anjeunna hiji alim ahli fikih sapertos ramana anu kenging julukan ahli muharrar. Anjeunna ngawasa kitab Al-Muharrar kalawan Imam Rafi kalangan Imam Ar-Rafi'i sagala paterosan ku anjeunna diwalar nuwutkeun katerangan tina kitab Al-Muharrar. 2 tahun di haritanya ka tahun 1820 Masehi atapi 17 Sa'ban 1377 Hijriah kejadian bencana alam di Cidahu. Pesantren Cidahu ngiring ancur rakyat diparentahkeun kedah ngalih di Cidahu. Ajengan Subki sesepuh pesantren Cidahu ngalih ka Jami anu saterasna ngalih ngababakan ngadamel pesantren di Bojong Jati Desa Kubang. Nanging ajengan Subki saparantos ngalih ngababakan di Bojong Jati henteu lami teras pupus dina Yuswa Anom anu saterasna pesantren Bojong Jati diteraskeun ku mantina ajengan Haji Sadili anu pamitna ti Paringalaya. Dina tahun 1820 genep Masehi Mbah Haji Nasir mulih karahmatullah dina Yuswa 116 tahun sarta janazahna dimakamkeun di Nyomplong caket pesantren. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Langkung ti payun ti anjeunna ajengan Syafi'i anu asalna ti Cibadak ramana ajengan Pasir Kuda Amburatna Makmun Kurdi sareng sajabana anu tadina diharapkeun jadi penerus Haji Mbah Haji Nasir pupus sareng dimakamkeun di Nyomplong. Pesantren Nyomplong akhirna kumbah dipasrahkeun ka mantu ajengan Syafi'i nyaeta ajengan Haji Khalil ti katurunan Cibadak. Ari putra Mbah anu pamunggat nyaeta Mama Rofi'i sareng Mama Ismail. Ari putra Mbah anu pamunggat nyaeta Mama Rofi'i sareng Mama Ismail. Mama Rofi'i mukim di Cipari Pagelaran sareng ti payun pupus sateu acan Mbah. Ari Mama Mail sanaos anjeunna alumni pesantren Buni Kasih murid Mama Mukhtar mangkat katinggal ku Mbah moal mampu mimpin pesantren. Dina tahun 1827 Masehi sumping ka desa Pasir Jambu atanapi desa Bihul ajengan Haji Samsudin putra Mama Haji Ali nomor kakilu di Tasikmalaya saparantos mukim sababaraha tahun di Cimanggu Tasik. Anjeunna alumni pesantren Cimanggu sareng pesantren Gudang Tasikmalaya.
kantos ngawas tu patul muhtaj sareng nihayatul muhtaj dia ajengan gudang sareng ajengan Cimandu. Anjeunna sumpingna ka Cibadak nyandak santri-santri di Tasik anu teras anjeunna ngawulang di Cibadak. Ajengan Haji Samsudin ahli fikih sareng usul fikih anu diawas ku anjeunna khususna kitab fikih. Saterasna anjeunna ku Mama Haji Ali diparentahkeun muka pasantren di Tanggung Kolot. Seueur para ajengan sarumping ngawas ilmu fikih ka anjeunna. Tapi kalayan takdir Allah saparantos sababaraha taun ajengan Samsudin ngembangkeun ilmu di pasantren Tanggung anjeunna pupus dina yuswa anom sarta sakumaha pesen anjeunna jenazahna dimakamkeun di Cibadak Pandeuh ataupun di Nyongklong ayeuna cakat Mbah Haji Nasir. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Pesantren Tanggung saterasna dipimpin ku ajengan Haji Satibi mantuna tahun 1821 Masehi. Ajengan Haji Mukhtar putra kalima Mama Haji Ali anu dikenal kalawan sebutan Abah Haji Cikupa sumping ka Cibadak saparantos ngawas di sababaraha pesantren di Jawa Barat, di Cibangban, di Sukaraja, Garut, di Tasik, di Sukabumi, akhirnya di pesantren Tegal Gubuk Cirebon, sareng mukim di sababaraha tempat di Cianjur. Anjeunna ditugaskeun ku ramana supados mukim di Cikupa, bisa digireun ngawulang di pesantren. Anjeunna sering ngayakeun dakwah ka mana-mana. Abah Haji Ali Cikupa ahli dakwah anu berhasil. Metode dakwahna narik hati masyarakat. Di mana-mana rakyat dilatih maca Fatihah kalawan bacaan anu sae, luyu sareng ilmu tajwid. Unggal bumi disumpingan ku anjeunna dilereskeun Fatihahna. Pesantren Cikupa disumpingan ku kaum muslimin hoyong dilereskeun maos Al-Qur'an khususna Fatihah anu jadi umul Qur'an. Sepuh-sepuh nyararioskeun leres bacaanna khususna sepuh-sepuh nyararioskeun leres bacaanna khususna Al-Fatihah saparantos sumping ka saparantos sumpingna Abah Haji Cikupa. Bisa gigireun gerakan umul Quran. Abah Haji Cikupa sebagai ahli dakwah anu kacida disegani ku rakyat. Usaha anjeunna dina dakwahna ngaleungitkeun munkarat pabid'ahan kalawan cara anu kacida narikna. Dina tahun 1858 Masehi Abah Haji Cikupa pupus sareng jenazahna dimakamkeun di Cibadak cakat Masjid Jami. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Saterasna pesantren Cikupa dipimpin ku mantuna Al Ustad Bariji sareng muka madrasah. Henteu lami Ustad Bariji pupus pimpinan pesantren di Cakontung Haji Sulaiman mantuna Abah Haji Cikupa. Sapertos pupus Haji Sulaiman diteraskeun ku ajengan Sokeh salah sawios alumni pesantren Ciarasa. Ajengan Sokeh tos ngadunkeun satahun lantung. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Anu jadi panindungan usaha dakwah Abah Haji Cikupa atanapi Abah ajengan Haji Mukhtar nyaeta gerakan umul Quran anu mana rakyat dilatih maca Quran kalawan pituduh ilmu tajwid. Setiap bumi masjid sareng tajwid disumpingan dilereskeun Fatihahna diterangkeun maksud sareng kandunganana sehingga umat Islam leres kaos Fatihahna. Ieu usaha henteu aya nu tiasa neraskeun dugi kiwari. Sedangkan usaha eta merupakeun mas'uliyatul ulama atau tanggung jawab ulama. Mudah-mudahan para dai angkatan muda tiasa neraskeun kana usaha anu paratos dirintis ku almarhum Abah Haji Cikupa. Di pesantren Cibadak di tahun 1840 Masehi saparantos Mama Haji Ali sepuh ngawulang ka para ajengan anu ngawas mingguan dina dinten Kemis. Para ajengan sarumping ti desa Tanjung, Pagermaneuh, Pangadegan, Pagelaran, ngaraos tafsir Al-Qur'an sareng kitab-kitab anu sanesna. Ari nu ngawuruk santri mah dipasrahkeun ka ajengan Dawang mantuna. Dina tahun 1840 hiji Masehi saparantos Al Ustad Muhammad Anwar mukim di Cibadak diadekeun madrasah ibtidaiyah anu dipimpin langsung ku anjeunna. Di tempat-tempat anu tarbih barudak ngalebat ngiring diajar di madrasah. Pupusna Mama Haji Ali. Dina kaping 24 Sapar 1345 Hijriah atau 27 Januari 1845 Masehi zaman pendudukan Jepang. Mama Haji Ali mulih karomatullah dina yuswa 115 tahun. Sakumaha kahoyong anjeunna jenazahna dimakamkeun di Nyongklong caket pasantren. Allahumma ighfir lahu
warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Doa anu diaos ku Mama Haji Ali saparapat jam deui kapupus sarta can magribnya eta. Allahumma inna jami'al muslimina istajaruka fa'ajirhum minan nar wa hassil maqasidahum wajma' syamlahum wa sallimhum min fitanid dunya wa adzabil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ieu doa ku anjeunna kantos dianjurkeun dina waktos mingguan dinten Kemis kepada ajengan supaya diawas di mana aya jalma anu nyuhungkeun didoakeun. Di harita pasantren Cibadak bisa sepuhan ku Al Ustad Muhammad Anwar putra Mama Haji Ali anu ka-10. Jenengan nuju murang kalihna jana mutakin bin Haji Ali. Al Ustad Muhammad Anwar dilahirkeun di Cibadak tahun 1800 genep Masehi kaping 17 Rabiul Akhir 1223 Hijriah. Ibuna Ibu Mumah putri ajengan Muhammad Soheh Bunikasi. Anjeunna ngamitan ngawas di ramana Haji Ali saterasna ngawas di pasantren Rawa Gede Baros Cianjur sasarengan sareng ajengan Haji Ali Abbas Pagermani. Ajengan Haji As'ari Citiis, ajengan Sadamaya sareng ajengan Pondoi Cibabar. Kumargi anjeunna sering ka Bojong Herang nepangan wargi-wargi na Bunikasi. Anjeunna kataji ku pangajaran madrasah Ali Anah anu akhirna anjeunna lebat ka madrasah Ali Anah Waka Cianjur. Anu waktos harita ieu madrasah dipimpin ku Al Ustad Haji Nuh. Diantawis anu ngawulangna nyaeta Al Ustad Soleh Al-Madani, Al Ustad Makmur. Waktos lebat ka madrasah Ali Anah anjeunna ditampi di kelas 6 anu waktos harita Ali Anah madrasah 7 tahun. Sarencangan anjeunna waktos di Ali Anah diantawisna Al Ustad Zaid Bandung, Al Ustad Abdul Rahman Bandung. Bisa gigireun sekolah di Ali Anah apa Al Ustad Muhammad Anwar sok ngiring ngaos di Bojong Herang di Tugu sareng di Al Ustad Haji Muhammad Nuh. Saparantos keluar di Ali Anah anjeunna sering ngaos ka Ustad Abdullah bin Nuh khususna dina ilmu bahasa Arab. Apa Ustad Muhammad Anwar kantos ngawulang di Sindang Barang nyarangan Muallim Nurani di Bojong Larang. Saterasna sareng Ustad Zaid anjeunna muka madrasah di Kedung Halang Bogor sareng di Gang Bongkaran Ciamplas Bandung. Apa Ustad Muhammad Anwar nonyolna dina bahasa Arab kumargi lami sasarengan sareng Al Ustad Abdullah bin Nuh. Kitab-kitab anu diaos ku anjeunna di Ustad Abdullah bin Nuh sajabi ilmu anu ngeunaan bahasa Arab matnu lughah nahwu sorof balaghah sareng adab lughah umumna ngaos kitab-kitab karangan Imam Ghazali. Sapertos Minhajul Abidin, Ihya Ulumuddin, Mi'alul Ilmi, ilmu mantik. Kitab Al-Iqtisad wal Intiqad, Al-Arba'in fi Usuluddin, sareng kitab-kitab anu sanesna. Dina warok sareng ponakanna ngamalkeun pituduh Imam Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin, ajaran tasawuf Al-Ghazali nyarep kana manah anjeunna. Dina fikih anjeunna teguh nyepeng mazhab Syafi'i namun tasamuh kana penemu mazhab anu sanesna di mazhabul arba'ah. Berkah almarhum Mama Haji Ali keahlian dina tafsir Al-Qur'an nyusur dina manah anjeunna nya kitu keahlian dina ilmu hadis anjeunna nguasai Sahih Bukhari sehingga pangaosan para ajengan dina dinten Kemis sajabi ngaos tafsir Al-Qur'an ditambah ngaos kitab hadis diantawisna kitab Tajridus Shoreh sareng Riyadus Shalihin. Anjeunna kantos ngawulang sababaraha taun di Madrasah Maslahatul Falah Tanggung nyarengan Ustad Said, Ustad Abdullah Afandi sareng Ustad Muhammad Tobroni. Saterasna anjeunna meuli ka Cibadak muka madrasah di Cibadak dina taun 1940 Hijri Masehi sareng ngawulang di pasantren. Bisa gigireun ngawulang di madrasah sareng pasantren anjeunna aktif dakwah. Dina dakwahna ilmiah ditujukeun maparin pangarti tina ajaran Islam sareng ngupas pabid'ahan sareng munkarat anu aya di masyarakat. Kitab sandaran dakwahna sadap Ihya Ulumuddin ngagunakeun kitab Riyadhus Shalihin, Jawahirul Bukhari sareng nyarah ngadamel syarah Nazam Hidayatul Azkiyah,
Kitab fikih anu diuli ku anjeunna di antawisna kitab Al-Anwar karangan Imam Al-Dabili, Hasyiatul Jamal ala Syarhil Minhaj, Hasyiatul Sarwani ala Tuhfatil Muhtaj. Kitab akidah bisa dikira kitab-kitab ahli sunnah wal jamaah anu baku di aos pasantren. Anjeunna ngamuhid kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad kalangan Imam Al-Ghazali, sareng kitab Al-Yawaqid wal Jawahir fi Aqwaidil Akabir karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Syarani. Mingguan para anjeunna dina dinten Kemis anu kamitna diayakeun 2 minggu sakali, ku anjeunna diayakeun unggal minggu. Anjeunna kantos nerjemahkeun kitab Al-Fiqh Ibnu Malik nanging henteu kantos tamat ditarjamahkeunana. Ku anjeunna kitab Bidatul Asfiya ditarjamahkeun kana bahasa Sunda. Dina kaping 7 Ramadan 1408 Hijriah atrapi 12 April 1988 Masehi, Ustaz Muhammad Anwar mulih ka rahmatullah dina yuswa 83 tahun sarta janazahna dimakamkeun di Cibadak sakumaha maksiat anjeunna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata mahwahu. Mugi segala amal usaha anjeunna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pesantren Cibadak dina pangasuhan apa Ki Haji Muhammad Isa. Riwayat singkat apa Ki Haji Muhammad Isa. Riwayat anu nuju alifna simpuring nampi tirayina nyaeta Haji Syafi'i di Jamirung anu katampi ti ibuna. Disebut simpuring ieu simpuring alira sanes apa akhir komentari mah apa almarhum. Di Jamirung anu katampi ti ibuna. Sadapi ti eta oge cariosan langsung ti apa Haji Muhammad Isa nuju menangna ka simpuring dina obrolan sari dinten. Oge hasil wawancara simpuring nu dilaksanakeun sasi Desember tahun 2020 atau napi kirang langkung 3 sasi sateakan anjeunna ngantunkeun. Apa Haji Muhammad Isa lahir di Sindang Barang kaping 30 September tahun 1830 Hijriah, 1830 Masehi atau napi 7 Jumadil Awal 1348 Hijriah. Kalawan jenengan acak Isa Hidayat anu dipaparinteun ku eyangna Haji Thohir sakumaha keterangan kirayuna anu katampi ti ibuna. Teras dicanda ka Cihamirung ku ibuna duwi ka yuswa 3 tahun. Teras dipundut ku eyangna Haji Thohir ka Sindang Barang duwi ka lebet sakola rakyat sareng madrasah diniyah anu diasuh ku Muallim Zarqani. Satamatna ti sakola rakyat sareng madrasah diniyah kalawan pituduh sareng saranti eyangna Haji Thohir teras anjeunna angkat ka Cibadak nepangan tuang rama apa Ustaz Muhammad Anwar kalawan deraskeun belajar ilmu agama. Di ramana eta anjeunna ngaos kitab-kitab dasar ilmu agama Islam sareng bahasa Arab. Telami ngatikan kiramana teras ngiring sareng Haji Ali Abbas Pagerman masantren di Gunung Puyuh Sukabumi. Kumari Haji Abbas ngangkunkeun bubur korban di tentara Belanda apa Haji Muhammad Isa miren di Gunung Puyuh. Dirinya teras masantren di Bunikasih kirang langkung 1 tahun. Teras neraskeun ka pasantren Ciharasas Cianjur kirang langkung 3 tahun. Akhirna ka pesantren Gudang Tasikmalaya nu Delami. Samulina di pasantren Ciharasas teras mukim di Cibadak. Ngaulang di pasantren Cibadak sareng di madrasah anu diadeupkeun ku ramana apa Ustaz Muhammad Anwar. Saparantos apa Ustaz Muhammad Anwar ngantun mangka pasantren di Cibadak sakumaha wasiat anjeunna diasuh ku apa Haji Muhammad Isa. Panguasaan mingguan para kiai sareng para ustad saban dinten Kemis diteraskeun sakumaha wasiat apa Ustaz Muhammad Anwar. Kalawan kitab-kitab anu sok diaos ku anjeunna. Dupi kitab-kitab anu sok diaos dina dinten Kemis nyaeta Tafsir Jalalain, Tanwirul Qulub, Minhajul Abidin, Minhajul Talibin karangan Imam Nawawi, Minhajul Abidin karangan Imam Al-Ghazali, Salah Al-Fiqh Ibnu Malik. Dina dinten Ahad sok aya para kiai anu ngaraos mingguan anu diaosna nyaeta Tafsir Jalalain, Fathul Wahhab fikih madzhab Syafi'i, Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, Sahih Bukhari, Al-Lumah ilmu usul fikih, Qawaidul Lughah Al-Arabiyyah, ilmu falak, ilmu hisab hakiki atau ilmu falak. Kanggo guru-guru agama sareng kiai-kiai anu cakap diayakeun panguasaan tiap Kemis Salasa, kitab anu diaosna nyaeta Tafsir Jalalain sareng Sahih Bukhari. Sawartos-wartos kitab-kitabna sok digentos atanapi ditambahan ku kitab Al-Mawaris atanapi ilmu faraid sareng Tanzimun Nasr.
Dina sasasi sakali dina malam Kemis kahiji diayakeun pangaosan sasihan kanggo alumni pesantren anu diaosna hiji tafsir Al-Wadi karangan Dr. Mahmud Al-Hijazi, 2 Mau'izatul Mukminin, ketilu Sahih Muslim, kaopat ilmu mantik kitabna Sulamul Munawwarah. Mingguan kaum ibu diayakeun dina saben dinten Salasa enjing-enjing kalawan ngabahas fardu ain, maha akidah, syariah, sareng akhlak kalawan sandaran kitab Mau'izatul Mukminin sareng Ihya Ulumuddin. Kanggo usaha ngabajengkeun ieu pasantren diayakeun Yayasan Pendidikan sareng dakwah Islam Ihya Ulumuddin disingkat Yayasan Al-Ihya kalawan akte notaris kaping 7 Maret 1980 Masehi nomor genep. Usaha anu ditempuhnya eta ngadepkeun sareng ngurus pesantren, pondok pesantren, pendidikan madrasah atau sekolah, majelis taklim, masjid sareng majelis dakwah. 2 ngayakeun dakwah, pengajian, ceramah, penyiaran, tulisan atau akhwal. 3 ngayakeun latihan keterampilan. 4 ngayakeun majelis taklif atau penulisan kitab kanggo ngayakeun buku-buku pengajaran di madrasah sareng pesantren. Pendidikan pondok pesantren kalawan kurikulum Yayasan Al-Ihya dibagi 3 tingkat. 1 tingkat ula, 2 tingkat wusta, 3 tingkat mulia. Sajabiti eta diayakeun program takhasus fikih wal hadis. Kecintaan apa Haji Muhammad Isa kana ilmu. Apa Haji Muhammad Isa eta hiji tokoh kiai sareng ulama anu kacintaanana kana ilmu luar biasa agungna. Sumangetna dina ilmu teu kantos kendor sehingga yuswana sagem leungan dianggopan mempelajari ilmu ngamalkeun sareng ngajarkeun ka masyarakat. Sebagian agung ngoposna digunakeun kanggo maos, ngawulang sareng nyerat atau pinggaran kitab. Kitab-kitab sapertos kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhadzab iki madzhab Syafi'i anu seueurna 18 jilid, Mughniul Muhtaj anu seueurna 4 jilid, Nihayatul Muhtaj 8 jilid, Hasyiah Shawi al-Tafsir Jalalain 4 jilid, Hasyiah Al-Jamal al-Syafil Minhaj 5 jilid. Sareng kitab-kitab nu sanesna eta sanes ngukur di aos duwi ka tamat, tapi dipapaeureun catetan ataupun komentar di sisi halamanna. Anu mana eta nanggakeun kana laras-larasna sareng mibanda anu luhur dina ilmu agama Islam. Ngawulang adalah ngawuruk merupakeun pada melasa dipinten anu teu tiasa dipisahkeun ti anjeunna anu dilaksanakeun kalawan ikhlas, sabar sareng istiqomah. Ibaratna ngawulang sareng ngawuruk eta tos ngadarah daging di salirana. Teu aya istilah pereng ngawuruk kanggo anjeunna. Sehingga upama mulih ti panyabaan maghrib maka bana isa tos ngawitan ngawuruk mulih ka jam 10 wengi. Nya kitu deui nalika gedamang sanaos bari ebo upami aya nu ngawas tetap diwuruh. Dina raraga ngadakwahkeun ajaran Islam ka masyarakat umum, anjeunna aktif paparin ceramah atanapi wejangan dina acara-acara keagamaan sapertos puludan, rajaban sareng acara-acara keagamaan anu sanesna. Anu tiasa hilap kanggo urang sadaya nyaeta ceramahna anu nganggo bahasa anu lugas, sederhana sareng sifatna anu teu ngaguruan atanapi mapatahan, tapi nyandak contoh tina sejarah kanggo dijantenkeun ibroh atanapi pelajaran sehingga kambil kahartos di jalan umum. Kacintaanana kana ilmu sanesna ukur diungkapkeun kana seneng mawas sareng ngawulang atanapi ngawuruk wungkul, tapi oge kana nyerat atanapi ngaran kitab. Dina ngaran kitab sareng buku anjeunna kaetan ulama anu produktif seueur anggitanana dina rupi-rupi bidang ilmu agama Islam. Tekirang ti 50 judul kitab sareng buku anu dianggit ku anjeunna sapertos dina bahasa Arab Fawaidul Lughah, Durusul Lughah di antawisna. Dina ilmu akidah Al-Adilatut Tauhidiyah, Durusul Aqaid, dina ilmu fikih Durusul Fikih, Dirasah Fiqhiyah. Terus dina Sarah Safinah, terjemah Safinah Sunda sareng sarana anu kusim geuring tos dicetak duwi kadangnya ayeuna 20.000 eksemplar. Dina ilmu hadis sareng hadis nyaeta nulis kitab Durusul Hadis di antawisna. Dina ilmu akhlak aya akhlak we baneng terjemah akhlak di baneng al-Hikmah sareng kitab Al-Akhlaqul Karimah. Dina ilmu mantik salah Sulamul Munawwarah sareng ilmu mantik karangan Jarirah.
Dan ilmu balaghah kitab As-Satu Balaghah seras terjemah sareng salah kitab Jauhar Maknun kalawan bahasa nganggo bahasa Arab. Dina tafsir terjemah Al-Qur'an bahasa Sunda nembe duwe ka juzat 8. Dina sejarah ada nyusun kitab sejarah Islam sareng terjemah Khulasah Nurul Yakin. Dina ilmu falak kita buku bahasa Indonesia di antaranya ilmu hisab urfi sareng ilmu hisab hakiki. Sumangetna anu luar biasa sareng parakosana kana sosial kemasyarakatan ngajurung mantena aktif di organisasi kemasyarakatan sapertos Nahdlatul Ulama sareng Makau Anwar saparantos kenal sareng sosobatan sareng Mama Kiai Haji Guru Kiai Sakir pesantren Jami Sasoreang anu tos ngangkeurkeun anjeunna janten wawakil di anggota Badan Hisab dan Ru'yah Kementerian Agama Republik Indonesia. Kelungguhan anu kantos dicepeng ku anjeunna nyaeta Wakil Ketua Komisi Fatwa Pengurus Besar Makau Anwar, Komisi Fatwa MUI Cianjur, anggota Badan Hisab dan Ru'yah Kementerian Agama Republik Indonesia di tahun 2007 duwi ka tahun 2015. Setiap tahun apa aktif ngiring sidang isbat anu terakhir nyaeta duwi ka tahun 2015 sareng almarhum sesepuh pesantren Padang Kiai Haji Nubuan. Pupusna apa Ki Haji Muhammad Isa. Langkung 30 tahun apa Ki Haji Muhammad Isa ngabdi ngawuruk ngadidik sareng ngabimbing masyarakat. Ilmu sareng wawasan anu jembar, kaikhlasan dina ngadidik sareng ngabimbing masyarakat tos janten paninengan sadayana, urang sadayana. Akhirna dina dinten Ahad ba'da subuh kaping 11 April kaping 11 April tahun 2020 hiji marengan 28 Saban 1442 Hijriah. Sepuh urang sadayana, guru urang sadayana sepuh urang sadayana, guru urang sadayana, syekhuna, muallimuna, murabbina, ngantunkeun urang sadayana. Mulih kasih pulang kajati, mayun sadat ilahi rabbi, Allahumma salli. Allahumma qillahum warhamhum wa'afihim wa'fu'an. Mugi-mugi sadaya amal ibadahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Saparantos ngantunkeun apa Haji Muhammad Isa pesantren Cibadak janten amanat saderek putra putu sareng sadayana jemaah. Simkuring sareng sadayana putra putu sareng saderek serta mantu apa teras neraskeun cita-cita sareng usaha para sesepuh khususna apa Haji Muhammad Isa di Nasrul Islam ku jalan pendidikan sareng sosial. Nah, pendidikan pesantren seperti kegiatan belajar mengajar ngepos langsung di pesantren. Pangosan mingguan para kiai dina dinten Kemis, Jumat, malam Selasa sareng pangosan ibu-ibu dinten Selasa sareng mingguan wengi Sabtu. Dina pendidikan formal tapi madrasah sing kuring berusaha madukeun pengajaran pesantren salafiyah sareng kurikulum ti pemerintah. Kurikulum sareng pengajaran pesantren tetap nganggo sistem pengajaran pesantren salafiyah, tapi bisa dibilang eta oke nyandak model sareng materi pengajaran anu mutakhir salami sajalan sareng nilai-nilai pendidikan salafiyah saluyu sareng kaidah al-muhafazat ala qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah ngaraksa kebiasaan tetapi tradisi lami anu sae sareng nyandak model anyar anu langkung sae kanggo nyebarkeun kitab-kitab buku sareng buku-buku khususnya anu dikarang ku apa Haji Muhammad Isa sing kuring ngadegeun penerbit pustaka Ihya. Leungkeun kanggo ngembangkeun ilmu falak,
sakumaha pas pada tujuan saranti apa almarhum apa Haji Muhammad Isa simpuring baris ngadekeun lembaga pengkajian dan pengembangan ilmu falak di pesantren Cibadak. Sakitu biasa kadugikeun mudah-mudahan biasa kapul sadayana. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassallallahu wasallam alhamdulillah.